Saya lah gerage. Inyong. Wah, si Inyong ya. Berita apa rereng bariru ieu kandel deui. Aduh. Mending dibawa atau bikin ya. Aing dibawa bisi jin tumbal. Eta masuk egipan. Bikin lah. Juga naik menang imbalan. Cepet-cepet atau dua cepet mah. Sah, bikin. Yo, dia. Yo, dia. Naon John euy? Panggil dompet. Tapi dina KTP mana ente? Ente lain. Wah, euy mah dompet urang. Di mana yuk? Biar lah kan, ininya sudah naik. Alhamdulillah, kayaknya ya. Buka aja lah kan. Cek lah bisa nulungin. Nah, ayah sih memang ayah percaya kan ente majuan. Ayah itu lumayan kan ente. Ya, cuma lumayan. Ulang ikhlas satu lumayan, satu lumayan. Ikhlas ngebantu ente gas. Ayah coba lamun kepanggilan ku ente, yuk pas diselingit. Ente lumayan ikhlas asli ikhlas. Gas. Benar ya. Ya sok cara ikhlas. Nuhun ya. Ente baik pingsan euy. Hih. Saloba duit mere 1000 perak. Yong. Naon deui? Ieu. Naon deui? Cek deui dompetna. Kumaha? Ente alhamdulillah ieu geus aya komplit. Duit loba mari 1000 perak. Bawa sorangan. Eta. Mau edan cenah ikhlas. Tapi katsas putus. Ya teh bu, kata kebon ini. Tak bagong. Anjing. Ya bu. Tanya siapa namanya? Cang. Aduh, ku saya dipanggil-panggil marahnya aya di dieu. Baru sali siaran sih. Kayak dia. Sesama jangan saling dahulu we. Jadi kieu ya, beraya dulur. Urang ka dieu teh ngabogaan 2 maksud. Maksud yang tujuan? Nah, eta pointen maksud anu kahijina simpulin ka dieu teh bade. Maksud anu kaduana, panginten simpulin teh ka dieu teh bade. Ulang nyaho maksudna ente ka dieu nyong. Kan saukur menta udud. Menta kopi. Udut? Nyandu. Kopi nyandu. Meuli? Nyandu. Kaya nyandu. Bang. Anjir, disuruh jam siga manggih duit euy. Jam. Aduh, Kunaon? sisirumeun. Sisirumeun. Pencetan. Ulah. Lempengkeun mawaras, lempengkeun. Eta leungeun deui kunaon leungeun? Leungeunna ieu leungeunna. Sudah. Cager. Gas satu ya.